Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal jaiji. Wa minal jaizi alaihi ta'ala irsalu jami'i rusul. Tina sapalihna anu jaiz ka Allah. Allah jantan diutusna para rasul hukumna jaizul pikeun Allah, jaiz pikeun Allah. Kaduana diutusna para rasul sallallahu alaihi wasallam bitadlihi eta melas karunia ti Allah. Allah ngutus para rasul itu melas karunia ti saha ti Allah. La bitariqil wujub, lain jalan wajib. Allah wajib ngutus para rasul sanes, tapi Allah ngutusna para rasul itu melas karunia Gusti Allah. La bitariqil wujub, lain jalan wajib. Li annahu ta'ala la yajibu alaihi syai'un, sabab pikeun Allah teu aya anu wajib. Sadayana ge pikeun Allah mah mungkin, jaiz pikeun Allah pikeun setiap anu mungkin nya eta mah makhluk. Jadi diutusna para rasul itu melas karunia Gusti Allah, lain jalan wajib. Sabab pikeun Allah mah teu aya anu naon, teu aya anu wajib. Pangkat rasul, pangkat nabi teu tiasa diusahakeun ku afal Allah, ku afal anu mukhtar. Anapun pangkat wali, pangkat ulama itu tiasa dikumaha diusahakeun. Pangkat rasul, pangkat nabi mameles eta mah pamasihan ti Gusti Allah, teu tiasa diusahakeun kupada melan makhluk. Beda jeung pangkat wali, ari wali mah para ulama bisa kurang dikumaha diusahakeun pangkat ulama sareng pangkat wali. Wa mimma yajibu i'tiqadahu anna afdalul makhluqat alal itlaq nabiyuna, wajib diditekadkeun ku urang sadayana, dimarifatkeun, diidiankeun, dikobulkeun bahwa pangutamina makhluk kalawan mutlak. Mutlak berarti absolut, tanpa batas. Nyaeta nabi urang sararea Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul makhluqat, afdalul mursalin, afdalul anbiya, sadayana pangutamana makhluk, pangutamana nabi, pangutamana rasul itu adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga keun laulaka laulaka lama khalatul aflak, moal diciptakeun langit bumi berikut urang sebagai makhlukna lamun teu diciptakeun nur cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana makhluk Allah eta tina nur cahaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya urang lamun teu aya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'istu mu'alliman, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Rasul diutus kalam dunia pikeun ngawurukan, rasul diutus kalam dunia pikeun nyampurnakeun akhlak. Tak pangutamana makhluk liwati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayana surga neraka, alas kursi, kolam loh mahfud, langit bumi, makhluk manusia, jin, itu aja adanya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek bahasa Arab mah man huwa, nyaeta jawabana nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek bahasa Inggris, king of the king, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek bahasa Indonesia, siapa dia? Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun cek bahasa Sunda, saha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia adalah afdalul makhlukat, afdalul anbiya, afdalul mursalin.
Tiada lagi dan tiada bukan, hanyalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengikis habis kemusyrikan, pendobrak-dobrak kebatilan, baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang membawa cahaya minad dulumati ilan nur, dari kegelapan menuju ke cahaya keterangan. Wa ala ali baitihi wa ala ali, bahkan keluarga Kanjeng Nabi itu adalah keluarga yang paling unggul dan yang paling utama. Wa ala ahli baitihi, bahkan ahli bait keluarga Kanjeng Nabi termasuk ibu rama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk istri-istri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk putra-putri baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan termasuk cucu-cucu uyut-uyut dugikakeun ayeuna nyaeta para habaib itu adalah keturunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka adalah pangutaminya. Makhluk mata kurang kudu diagungkeun, kudu dimulyakeun. Lamun urang hoyong meunang syafaat rasul, maka cintailah para keturunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upami pamegat namina Habib, upami istri namina Syarifah. Syarifah teu tiasa nikah terkecuali ka para habaib deui, sabab lamun Syarifah nikah kalian di Habib pegat ka habibadana ka syarifahanna. Tapi lamun para habaib bisa nikah ka salian di Syarif Syarifah. Wa yali sallallahu alaihi wasallam bil abdi nyanding kana kaunggulan Kangjeng Nabi, keluar kaunggulan keluarga Kangjeng Nabi, bahkan ahli bait Kangjeng Nabi nyaeta ulul azmi. Naon pangna dinamian ulul azmi? Pangna dinamian ulul azmi banget pengkuna, banget sobarna, seueur pisan ujian jeung godaanna, rintangan tantangana dina berjuangna sangat besar, matak dinamian ulul azmi. Mana ulul azmi teh? Hiji Nabi Ibrahim, hiji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua Nabi Ibrahim, tilu Nabi Musa, opat Nabi Isa, lima Nabi Nuh. Tah sadayana jumlahna ulul azmi eta aya lima. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, itu adalah mereka semua adalah ulul azmi. Pangna dinamian ulul azmi, sabab banget pengkuna, seueur pisan godaan, cobaan, rintangan, perjuangannya sangat besar, matak mereka dibedakeun, diunggulkeun ku Gusti Allah. Perjuangan para nabi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melawan ayeuna kafir-kafir Quraisy, melawan orang-orang Yahudi, bahkan terkadang keluargana sendiri anu dilawan ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk orang Thaib, tapi rasul sobar dugi kakeun dibae dogan ku orang Thaib. Nabi Ibrahim lawanana ge raja Namrud, raja anu sangat besar, tiga golongan orang kafir. Nabi Musa itu melawan Fir'aun, raja sangat besar, termasuk Nabi Isa alaihi salam dan Nabi Nuh alaihi salam, mereka melawan orang-orang kafir, sangat besar sekali perjuangan dan pengorbanannya, dan mereka dinamakan weh naon ulul azmi. Wa hum fil afdali ala tartib, taeta teh geus ditartibkeun, hiji Kanjeng Nabi, ranking ka hiji, ranking kadua Nabi Ibrahim, ranking katilu Nabi Musa, ranking kaopat Nabi Isa, ranking kalima Nabi Nuh alaihi salam. Wa qaulum khamsatu nabiyuna, ayat 5 nabi urang sadana nomor kahiji. Wal arba'a ba'da sabadanu kanjeng Nabi nya tan opat anu tadi. Wa wasahih ceuk kaos sahih eta rankingna kitu. Wa qila ulul azmi aksar min dalika, tapi cekil mah cenah ulul azmi teh seueur. Lain 5 ulul azmi teh cekil mah seueur. Wa yali ulul azmi nyanding kana ulul azmi sasesana saha rasul. Jadi nilai kahiji berarti Kanjeng Nabi, tuluy ulul azmi, tuluy para rasul, keutamaan makhluk teh. Sabada rasul saha? Nu jumlahna rasul teh sabareji? 314. Aya nu nyebatkeun 300. 13. Aya nu nyebatkeun 315. Eta jumlah rasul. Sabada rasul tuluy nabi. Jumlahna nabi sabareji? 124 ribu nabi. Jumlah para nabi sadayana eta
ngan wajib anu wajib dikanyaukeun para nabi jeung para rasul eta aya 25 nabi jeung 25 rasul. Sabada para nabi tuluy para malaikat. Jadi ranking kahiji kanjeng nabi, ranking kadua ulul azmi, ranking katilu para rasul anu jumlahna 315 ayeuna nyebatkeun 312 ayeuna nyebatkeun 314, ranking kaopat para nabi anu jumlahna 124.000 nabi ngan anu wajib dikanyaukeun nabi jeung rasul eta aya 25, ranking kalima para malaikat. Termasuk malaikat anu wajib dikanyaukeun nyaeta anu sapu luh timimiti Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Wanakir, Raqib, Akitib, Malik, Ridwan. Wa yajibu ayata kida andal tala ayada bil mukjizat. Wajib diditekadkeun kurang bahwa Allah nguatan ka para nabi teh ku mukjizat. Setiap nabi aya naon? Mukjizat. Mimiti Nabi Ibrahim mukjizatna, tiasa Nabi Ibrahim alaihi salam nyaeta teuteurakuseun kuseuna diduruk ku Raja Namrud. Tuluy mukjizat ayeuna Nabi Musa iteuk jadi naon? Oray. Mukjizat Nabi Isa bisa ngahirupkeun anu maot, bisa nyageurkeun anu gering. Nabi Musa bisa ayeuna ngabeulah lautan. Nabi Nuh bisa ayeuna salamat tina banjir. Itu kan mukjizat para naon? Para nabi. Tuluy ayeuna mukjizat para nabi, Nabi Sulaiman alaihi salam bisa naklukeun jin, bahkan bisa nyarios ejeung hewan, bahkan bisa nganaklukeun awan ejeung angin. Tuluy mukjizat ayeuna nabi naon deh? Mukjizat Nabi Saleh onta, gitu kan, bisa keluar onta tina batu. Banyaklah mukjizat siapa? Para nabi termasuk ayeuna bapak urang teh nyaeta Nabi Adam. Nabi Adam mukjizatna bisa wa'allamal Adam al asma'a kullaha. Bisa hafal kana kabeh ngaran teh ti Nabi Adam. Nu kieu langit, nu kieu bumi, mana sawah, mana kebon. Itu Allah ngawurukan ka Nabi Adam alaihis salam. Tuluy ayeuna Nabi Idris mukjizatna hayyun bisa ma'ir rabi'ah. Anu mana Nabi Atsawiah jeuk sapali kaon Nabi Idris teh masih kene hidup di langit kaopat, jeuk sapali kaon dina langit kagenap, jeuk sapali kaon dina langit ka7, jeuk sapali kaon mah di surga ku Allah di asupkeun ka surga. Bahkan Nabi Idris alaihi salam tos adi qal maut, pernah ngarasaan kana naon? Maut. Nya Nabi Idris pernah maut tuluy dihirupkeun deui. Walam yahruz minha, teu kaluar Nabi Idris na ti surga, dapat tadi surga geus maot geus meureun nya. Wa wajadu Abi Nuh, nyaeta akina Nabi Nuh, nyaeta Nabi Idris. Katilu Nabi Nuh diselamatkeun ku Allah tina dikaram kutupan. Tuluy ka Anjal binari diselamatkeun tina angin anu banget. Tuluy ka Nabi Saleh diselamatkeun tina gertakan malaikat Jibril, kan malaikat Jibril tina gentaknya. Eta teh kabeh hancur, diselamatkeun Nabi naon? Nabi Saleh di kaum Nabi Samud. Tuluy Nabi Ibrahim diselamatkeun ku Allah. Itu nya dina orang-orang kafir, bil hijari sigor, paledogan ku batu. Tuluy aya Nabi Ismail bin Ibrahim, nyaeta ibuna Nabi Ismail teh saha? Siti Hajar. Tuluy aya Nabi Ishaq bin Ibrahim, nyaeta ibuna Siti Sara. Tuluy aya Nabi Yakub, Nabi Ishaq, Nabi Yusuf bin Yakub, tuluy Nabi Ayub bin Amus bin Rawah bin Rum bin Aes, tuluy Nabi Ishaq bin Imran, nyata wahwa tuluy aya Nabi Su'aib khatibul anbiya, jadi ahli khutbah para nabi itu Nabi Su'aib. Tuluy aya Nabi Harun bin Imran, tuluy aya Nabi Musa bin Imran, nyata dur Nabi Ayub Harun anu saidung sabapa. Tuluy aya Yuhanid, tuluy aya Nabi Yusa bin Aktub bin Ibnu Ajuz putra nini. Tuluy aya Nabi naon Dul Kitli. Tuluy aya Nabi Daud bin Aesan. Tuluy aya Nabi Sulaiman bin Daud. Tuluy aya Nabi Ilyas bin Musa ibnu putra Nabi Musa, dulur Nabi Musa. Tuluy aya Nabi Yunus bin Mata anu diselamatkeun ku Allah tina bingung. Tuluy aya Nabi Zakaria bin Idnun. Tuluy aya
Nabi Yahya bin Zakaria nyata Sayyidus Syuhada, Gustina Syuhada Raja Anu Maos Syahid nyata Nabi, Gustina Anu Maos Syahid nyata Nabi naon? Nabi Yahya, sabab Nabi Yahya maot tadi kumaha? Dibunuhnya, dibunuh. Itu adalah para nabi anu paling abdol. Ya, mujizat-mujizatna sangat luar biasa agung. Ngan diantawisna mujizat anu diturunkeun ku Allah ka nabi urang, mujizat anu pangagengna nyata Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an hukum-hukum anu geus nu encan nu eukeur aya dina Al-Qur'an. Kabeh ilmu aya dina Al-Qur'an. Rek ilmu fikih, ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu alat, ilmu maani, ilmu bayan aya kabeh dina naon? Al-Qur'an. Dina Al-Qur'an. Kabeh aya dina Al-Qur'an. Yang tahu kan mujizat kanji lagi, bega emang seur. Bisa meulah naon, bulan. Bisa ngocor naon, cai dina rama-rama kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah mujizat kanjeng Nabi. Ngan mujizat paling besar Allah nguatan. Nyaeta mujizat na Al-Quran. Upami ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap Nabi ngagaduhan naon, mujizat. Tuluy mujizat na para Nabi disesuaikan yang situasi kondisi para kaum anu dihadapina. Biana uhatimu Rasul. Rasul adalah pangutama Nabi. La Nabi abadi. Mual ayah di Nabi sabada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak lamun ayah nu ngaku di Nabi sabada kanjeng Nabi, makanya tete Nabi palsu. Nah nabian, ulah ngaku Abu Jahal, Abu Lahab, tenanawan. Asal ulah ngaku kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atawa ngaku ayah di Nabi sabada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun rek ngaku Abu Jahal jeng Abu Lahab mamangga. Saulah ngaku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa aya di Nabi sabada kanjeng Nabi, sabab teu aya di panungtungan para nabi iwati kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi diayakeun makhluk pertama sabab kabeh diciptakeun tina nur cahaya kanjeng Nabi, tapi kanjeng Nabi diayakeun nyata nabi terakhir alaihis salam. Saingga kedua bin anasyarahu laisau, syariat kanjeng Nabi mua bisa disalin. Nepikakeun beak hatayak dua zaman, sehingga ke akhir zaman mual ayah nyalin karena syariat kanjeng Nabi. Naon sababna? Sabab mual ayah di Nabi sabada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Isa alaihi salam, sehingga ke sabada lungsurna Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa lungsur ke alam dunia oge yahkumu bisyari nabiina. Nabi Isa lungsur ke alam dunia oge ngahukuman kuhukum syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakilah yahudum dal Quran. Nabi Isa alaihi salam nyandak hukum sakumah hukum anu cek dina Al-Quran. Bahkan Nabi Isa alaihi salam nyandak hukum sakumah hukum anu cek dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi salam. Jadi Nabi Isa lungsur di akhir zaman itu nganggo syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hukum ayeuna bab ubudiahna, bab ibadah, praktek salat, praktek wudu, praktek adus, praktek ayeuna nikahna, bab ayeuna jinayatna nu maehan dipaehan di tanpa hak, nu maling dipotong pandanganna, nu jina nu mabok dicilit diranjam. Itu hukum kanjeng Nabi. Tuluy ayeuna bab munakahna, akad nikahna, tuluy bab tolakna, bab iddahna, itu syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bab jual belina mana bayi ilmu atau kumajual beli antara dinjeng teuna, itu nu dianggo syariat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan cek hiji pilma Nabi Isa lungsur ayeuna di akhir zaman teh ini kapak kuburan kanjeng Nabi, tuluy Nabi Isa langsung ngaosna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saenggakeun walaupun ayeuna aya syariat kanjeng Nabi anu disalin, kan syariat kanjeng Nabi teh aya anu disalinnya di zaman kanjeng Nabi ge mana? Sapertoskeun iddahna awewe. Anu mana iddahna awewe teh asana sataun jadi 4 bulan 10 poe. Walladzina yutawaffawna kitu kan? Asana idana awwt waladina yutawapauna minkum ya darun azwaja wasiatan li azwajim. Asana idah awwt sabaraha? Sataun. Awewe ditinggal maut kun jadi salakina, maka idahna teh sabaraha? Sataun. Asana teh ngan eta ayat dinasah ku Al-Qur'an deui, ayat Qur'an dinasah ku Qur'an. Asana idahna awe sataun ditinggal maut kun jadi salakina, jadi arba'atu asyurin wa asro, jadi 4 bulan 10 poe. Da meureun karunya nya meureun awewe lilating ditinggalkeun ku naona? Ku salakina ditinggalkeun maut ku salakina. Sataun dilatei, weh dia langsung weh dikumaha, dinasa jadi sakumaha. 4 bulan 10, weh, damuran bisi ateleun tawa kumaha, nya bisa rek kawin deui, meunang.
Nah, eta dinasa. Tah, Nabi Isa alaihissalam oge nyandak syariat saha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk masalah idahna saha? Awewe tina sataun jadi opat bu lan 10 poe dina urusan ayeuna akad, dina urusan nikahna, dina urusan muamalah jual belina antara dina dan nakdin ya dan biadin, dina masalah urusan ayeuna bab jinayahna gitu kan, hukum Islam ditegakeunana, dina masalah ubudiana kabeh nyaeta nyandak syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala naksun teu ditambah, teu dikurangan nganggo syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yajibu aidon ala kulli mukallafin min dakri wa umsa aya di parasul. Wajib di ka setiap jalma mukallaf nekadkeun nganyaukeun ngamaripatkeun ngaidiankeun bahkan ngabenerkeun kalawan tafsili nyaeta para rasul anu geus dina Al-Qur'an. Mana para rasul anu geus dina Al-Qur'an? Dina domkeun ku para alim ulama hatmun ala kulli ditaklif maripatun bi ami ala tafsil qad ulimu nya tapi tilak jatina sama itu bi ada asin tampu sabatun wahum Nabi Idris, Nabi Hud, Nabi Syuaib, Nabi Saleh, Nabi Idul Kipli, Nabi Adam, Nabi Yusuf, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Yahya, Nabi Zakaria, Nabi Isa, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumlahna para nabi eta aya 25 nabi rasul anu wajib dikumahakeun, dikanyahukeun, dimanfaatkeun, diidiankeun, dikobulkeun, wajib eta geus dinas dina Al-Qur'an. Tingali kisah para nabi dina surat Al-Anbiya itu langkung jelas bahwa mertelakeun para nabi jeung para jeung mukjizat kisah-kisah para nabi, perjuangan jeung pengorbanan para nabi. Matak lamun urang hayang sukses tingali perjuangan pengorbanan para nabi jeung para rasul. Matak sering maca sejarah jas merah jangan lupakan sejarah. Wa mimma yajibu itiqadu an asabau, bahkan wajib ditekankeun di kurang sadayana bahwa sahabatna para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah sahabat paling afdalul qurun. Pangutamana qurun teh hiji qurun para nabi. Bahkan di qurun para sahabat atanapi generasi para sahabat, atanapi zaman para sahabat itu pangutamana zaman. Suma tabiun, tuluy sabada sahabat pangutamana generasi teh nyata tabiun. Sabada tabiin, sabada tabiun, tuluy atba'u tabiin. Matak gehel zaman ayeuna mah. Geherna kumaha? Marilah kembali kita kepada Quran dan Sunnah. Nu padahal urang mah ahli Sunnah, tiba heula oge henteu. Indi tina Quran jeung Sunnah, cicing dina Quran jeung Sunnah. Rek naon kembali da urang mah keur dina Quran jeung Sunnah. Bahkan aya nu nyebatkeun bahwa kita itu tidak boleh ikut para ulama termasuk Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hambal. Teu kudu ikut imam anu opat cenah. Gehel pan. Geus we ikut rasul. Anu boleh ikut rasul benar bisa ngan salah hirup. Lamun urang rek ikut langsung rasul kudu hirup di zaman saha? Rasul. Kulantaran ayeuna mah rasulna tos ngantunkeun aya parentah rasul, ikutilah para alim ulama yang berpegang teguh mengikuti sunah-sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna kan loba Wahabi, walaupun urang ka Wahabi lain baris uwa. Tapi urang nyebut naon wae? Wahabi. Nya. Jadi teu kudu cenah mengikuti saha? Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hambal. Bahkan teu kudu ngaji kitab naon kuning, teu kudu ngaji karangan ulama-ulama salaf, geus we ikuti rasul benar eta kata-kata urang kudu mengikuti naon rasul ngan kulantaran anjeun salah hirup jadi salah. Anu benar-benar kudu ngikuti rasul mah nyata para sahabat da hidup di zaman saha rasul. Bahkan sabada sahabat aya tabiin, tabiin tidinya kudu ngikuti para sahabat anu hidup di zaman rasul. Tulis sabada tabiin aya atba'u tabiin, atba'u tabiin oge okay. Mengikuti tabiin, anu mengikuti tabiin teh ngikuti para sahabat, anu sahabat ngikuti saha rasul. Kartos teh. Jadi urang ngikuti rasul teh ku jalan ngikuti rasul teh mengikuti
para alim ulama. Mengikuti para alim ulama berarti seolah-olah orang mengikuti sahabat Rasul. Dan zaman baheula sahabat mah pantesnya aya itu ieu naroskeun langsung karo Rasul. Kumaha hukumna ieu, kumaha hukumna kitu, kumaha hukumna ayeuna nikah, kumaha hukumna budak beuli, kumaha hukumna jinaya, langsung naroskeun ka Rasul. Sementara ayeuna Rasulna tos teu aya, maka aya al ulama warasatul anbiya. Ulama adalah pewaris para nabi, tah ikuti kurang ayeuna ulama anu berpegang teguh alusna wa jamaah. Lamun masalah fikih Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal atau Imam Malik, lamun tauhid Imam Asy'ari atau Imam Maturidi, lamun teh Madinah bidang tasawuf Imam Ghazali atau Imam Junaidi. Jadi aya pakar-pakarna. Aya yang nyebutkeun, ah tuku lantaran urang berpadahap Imam Syafi'i, kunaon mengikuti naon akidah Imam Mansur, Abu Mansur Al-Maturidi jeung Abu Hasan Al-Asy'ari. Masing-masing aya naona bidangna. Bidang tauhid Imam Asy'ari, bidang fikih Imam Syafi'i atau Abu Hanifah atau diantara Imam anu opah. Artos teu? Jadi KBG aya naona ahlina bidang tasawuf Imam Junaidi, Imam Al-Ghazali. Ah. Mana sahabat teh anu paling abdol? Hiji sahabat Abu Bakar As-Siddiq. Bahkan Abu Bakar As-Siddiq termasuk sahabat anu paling abdul, sehingga iman Abu Bakar lamun dibandingkan ditimbang jeung iman sakabeh makhluk, maka berat kene iman saha Abu Bakar. Bakatku istimewa jeung luar biasa. Nah, bahkan Abu Bakar anu bakal lebat ke surga tanpa dikumaha, tanpa dihisab. Itu kehebatan kelebihan Abu Bakar. Tuluy Sayyidina Umar, Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga terkenal Al-Faruq, tiasa misalkan antara hak jeung batil. Kehebatan Sayyidina Umar bin Khattab, dia anu bakal berpegang teguh nyepeng kitab Alkitab ke di yaumul kiamah palebah katupang payuna. Ya, dipimpin kusaha ku Sayyidina Umar. Sayyidina Utsman luar biasa, sedekahna Sayyidina Utsman dugi kakeun ayeuna aya keneh harta sedekah Sayyidina Utsman Ibnu Affan dugi kakeun gaduh gelar Dunnurain. Abu Bakar As-Siddiq gaduh gelar As-Siddiq. Naon pangana gelar As-Siddiq? Sabab ngabenerkeun kana Isra Mi'raj pangpayuna anu ngabenerkeun kana Isra Mi'raj itu adalah Abu Bakar As-Siddiq. Saenggakeun putrana Abu Bakar Siddiq dikarosukeun ditikahkeun jeung Rasul, nyata Siti Aisyah. Nya, ngan dilagukeunna salahnya Aisyah, murah peuteuh bibirmu. Abu Bakar Siddiq anu saenggakeun bareng hijrah di Gua Hira. Nya, itu adalah Abu Bakar As-Siddiq. Tuluy Sayyidina Umar Al-Faruq Amirul Mukminin, bisa dikatakan setan iblis oke sieuneun ku saha mah ku Sayyidina Umar. Nya, lamun aya Sayyidina Umar lewat hiji gang datang iblis, iblis kajenteng munur. Nya, lewat yang lain kajenteng iblis nu ngelehan. Hayu urang mah kan barang jeung iblis tuh. Itu sieuneun iblis ku saha ku Sayyidina Umar digentak oke sieuneun saha teh si iblis ku Sayyidina Umar bin Khattab. Kabeh ge urang teh sieuneun, kabeh gegedean-gegedean kafir Quraisy sieuneun ku Sayyidina Umar bin Khattab. Masyaallah kana lam yasalam yakun. Tuluy Sayyidina Utsman sedekah jariahna luar biasa, gelarna nyata Dinurain. Sabab Sayyidina Utsman nikah kadua putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Sayyidah Rosaidatuna Ruqayyah sareng Ummu Kulsum. Patak aya istilah turun rajam. Itu Sayyidina Utsman nikahna ka putri Rasul itu atas perintah Allah. Oge eraeun ku saha ku Sayyidina Utsman mah malaikat eraeun ku Sayyidina Utsman. Rasul ayeuna nuju ngeum sampeana, tuluy dongkap Sayyidina Abu Bakar ngeum sampeana, tuluy dongkap Sayyidina Umar tuluy ngeum sampeana. Ketika dongkap Sayyidina Utsman eta lancingan Rasul Abu ku Rasul ditutupan. Naon sababna? Sabab cek Rasul kuring isin dongkap Sayyidina Utsman tong boroning kuring malaikat kesieuneun ku Sayyidina isinan ku Sayyidina Utsman. Sodakohna aya deui ka ayeuna Sayyidina Utsman. Nyaeta anu meser naon teh? Sumur orang Yahudi dibeli sapoe ku Sayyidina Utsman, dibeli ku orang Yahudi sapoe nya. Nyaeta ketika ku Sayyidina Utsman dibeli ku Sayyidina Utsman dikumahakeun, disodakohkeun. Atau otomatis pangnarek dibeli ke orang Yahudi, wah nung naon ngalah sumur
da pas bagian Sayyidina Utsman digratiskeun laloba orang Islam ngala naon? Ngala cai. Jadi pas bagian orang Yahudi, poin Yahudi teu dibaleul, lidah aya nu gratis yeuh sukaneh ada poin gratis bagian saha Sayyidina Utsman. Ayeuna cek orang Yahudi di kumaha? Geus jual kabeh sumur. Ayeuna dipeser ku Sayyidina Utsman duikakeun ayeuna aya. Jadi ATM-na Sayyidina Utsman mah duikakeun ayeuna masih keneh aya. Itu ada ATM Sayyidina Utsman. Tuluy Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu luar biasa. Ti Ali Sayyidina Ali manaon? Islam, iman. Sayyidina Ali dugikakeun diterangkeun kitu kanya kehebatan luar biasa na saha Sayyidina Ali karramallahu wajha. Sayyidina Ali mah pangna disebutkeun karramallahu wajha teu kantos ningal gagaduhan nyalira. Atanapi dina suatu saat cenah Sayyidina Ali kantos ningal orat, tuluy Sayyidina Ali ngabalieur. Nya bakatku naon? Bakatku isin. Jen maksiat. Jadi tinggalian kahiji mah teu maksiat. Urang misalna ningali orat, langsung dibalierkeun teu maksiat eta mah. Rizki ewe eta mah. Malamun kieu urang ningali orat misalna ningali heuh nya, ulah ditingali kitu tah eta mah maksiat. Atawa emang ngabalieur, ngan geus ngabalieur ningali deui. Tah. Eta ge maksiat doraka nya. Sayyidina Ali mah teu ningali langsung ngabalierkeun sabab eta dilarang ku Gusti Allah doraka. Oh, jadi Sayyidina Utsman nikah ka Sirqiyah tuluy ka Sayyidina Ummu Qud. Ari Sayyidina Ali mah nikah ka saha? Ka Siti Fatimah. Dina yuswa Sayyidina Ali di yuswa 21 tahun. Tuh 21 tahun nikahnya ora keneh. Ngaburu-buru karakarawin lah. Anu mana Sayyidina Ali teh nyata cinta besar ka Siti Fatimah Az-Zahra teh bintu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Anu ngagaduhan putra Sayyidina Hasan jeung Sayyidina saha? Sayyidina Husain. Anu asalna nama kan Sayyidina Ali teh cinta pertama ti alit keneh nya ditanti-nantingan kulantaran merasa Sayyidina Ali teh asa teu pantes kuring nikah ka saha? Ka putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa isin gitu. Dugi kakeun dilamar ku Abu Bakar teu ditarima ku Rasul. Geus ngagebeg Sayyidina Ali teh wah, Siti Fatimah dilamar ku saha? Ku Abu Bakar. Pasti diterima lah nya Abu Bakar As-Siddiq nya sahabat paling utama nya beunghar geus kuring daya harapan cik Sayyidina Ali. Teh teu diterima ku saha? Ku Rasul. Tuluy dilamar ku Sayyidina Umar. Akur wah, kumaha Sayyidina Umar gagah jag-jag waring asih Bambang si Aswatana luar biasa. Teu diterima ku Rasul oge. Dilamar ku Sayyidina Utsman. Wah, geus yakin beunghar. Sayyidina Utsman pasti diterima ku Rasul. Nya isinan para malaikat ku Sayyidina Utsman ternyata teu diterima ku saha ku Rasul. Jodoh tidak akan kemana. Kenapa jodoh tidak akan kemana? Karena jodohnya emang di sini, tidak akan kemana-mana. Itu kan ya. Datang Sayyidina Ali ternyata di kumaha diterima. Itunya. Itu adalah cinta yang sejati diharap dinanti-nanti. Walaupun kan kadang ada orang masuk aya istilah naon putus. Memang putus cinta itu tidak sakit. Yang sakit itu sudah putus tapi cinta. Eta anu paling sakit. Ta Sayyidina Ali biasa diterima ku saha ku Rasul. Itu nandakeun kehebatan, kelebihan, kecerdasan, pinteran Rasul. Cek Rasul, lamun hayang nikah ka putri kuring Siti Fatimah, sok pamacakeun Quran satamatan. Kabeh para sahabat maca Quran satamatan. Aye Sayyidina Ali mah teu citu maca Quran. Pas erek petaramat batur maca kulhu surat Al-Ikhlas tilu balikan. Langsung Sayyidina Ali laporan ya Rasul abdi tos tamat. Nah, abah batur kan tamat maning geus tamat panggeulana. Kan cek Rasul ge, jalmi anu maca surat Al-Ikhlas tilu balikan sami sareng maca surat Al-Qur'an 30 juz. Cek Sayyidina Ali geus tong lagu deui. Maneh anu anjeun anu bakal jadi naon? Calon minantu kuring. Akhirna di kumaha? Ditikahkeun. Ah kitu nya. Tak neangan calon mah anu bisa maca Qur'an. Aduh kagokeun akhirna saha Sayyidina Ali gaduh putra nyaeta Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain. Masyaallah kana lam yasha lam yakun.
nikah ka Siti Fatimah. Kelah kisah lengkap namanya masih panjang sabarama kisah antara cinta Sayyidina Ali Sayyidina sareng Siti Fatimah. Ke cinta kisah Sayyidina Utsman Abu Bakar. Masalah cinta banyak sebenarnya namanya. Dan tidak akan diceritakan untuk sekarang karena sekarang bukan momen untuk masalah cinta. Biasanya malam masalah cinta namanya. Namun aya ngaji malam. Ta Sayyidina Fatimah, kumaha kehebatan istimewa Sayyidina Fatimah? Tuluy kehebatan keistimewaan Sayyidina Khadijah. Wah, dijelaskeun di dieu. Nya. Matak mareuli kitab nanya. Wahwa tuluy sabadana ayeuna sahabat anu opat, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman sareng Sayyidina Ali, seuk si Al-Qomi mah Sayyidatuna Fatimah eta pangutamana saha? Sabada sabar, sabada saha? Sabada tabiun atba'ut tabi'in sabada ayeuna malaikat tuluy afdolus sahabat alal itlaq atamina kula pai arba'ah sayyidatuna malik tuluy sayyidina malik yaqulul abdul ala bidati rasul tapi cek sayyidina malik mah moal aya nu ngelehkeun kana ngunggulan kana anggota atawa nabi darah daging rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapnya moal aya nu ngelehkeun kana darah daging rasul tegasna turunan rasul berarti saha turunan rasul teh ti sayyidina Fatimah. Saha Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, Bediyana Ayana, Syekh Zainal Abidin, itu adalah turunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bediyana pisan nyata ka para habaib, itu adalah turunan Rasul anu paling utama. Hartos teu? Aladiyah wahada wa aladiyah jibitikadu. Wajib ditekankeun kurang. Lamun urang hoyong sahabat Rasul, cintai saha cucu cicit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nalbu alaihi insyaallah taala wa mimma yajibitikadu aidon sallallahu alaihi wasallam ulida bima kata. Wajib ditekankan, sabada urang nekankan bahwa Rasul adalah pangutamana Nabi, para Rasul, para Ambiya, para malaikat, para sahabat, para tabiin, para atbau tabiin, bahkan pangutamana Rasul saur saya Malik mah diayadi iwati sabada na ayana para sahabat, sabadana para malaikat teu aya di pangutamana teh saha darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajib diditekankeun kurang, dimarifatkeun kurang bahwa Rasul teh dilahirkeun di kota Mekkah. 12 Rabiul awal dina dinten naon? Senin. Rasul dilahirkeun di kota Mekkah dina taun naon? Gajah beda harita Raja Abraha rek rusak naon? Kaabah nganggo naon? Kendaraan gajah. Lamun baheulang geus aya Mio mah taun Mio, taun Yamaha, taun Honda ngan kulantaran Raja Abraha teu nganggo Mio, Honda, Yamaha, Honda, Jazz, Pajero, Fortuner, Innova, Avanza nganggo naon kendaraan gajah. Matak di tengaranan taun naon? Taun gajah. Dilahirkeunna Rasul di taun gajah. Bahkan lahirna Rasul kharosul jajan. Lahirna Rasul langsung ngajungkal, langsung sujud Rasul mah. Anu dicaroskeun ku Rasul naon? Ummati, ummati, ummati. Rasul karek lahir geus disebutkeun naon? Umat. Nujuna nuju bade ngantunkeun nu caroskeun umat. Di akhirat kan dicaroskeun ditaroskeun saha? Umat itu cintana Rasul ka urang sadayana. Karek lahir Rasul geus ngajungkal langsung sujud ka Allah nyebatkeun anu disebutkeun saha? Umat. Hartos teu? Bahkan bercahaya naona pelayana Rasul seuneu kafir majusi pararem 14 tihang tamadaim ayeuna alancur itu kehebatan luas biasa Rasul raja-raja Abraha jeung gajahna langsung alancur hartos teu lahirna Rasul sab seueur kaanehan jeung mujizat para Rasul tuluy ngantunkeuna Rasul di mana di Madinah. Nya di makom kenake di mana di Madinah wajib ala aba wajib ka bapa. Nya, ka para bapa wajib ngawurukan ka putra-putra Rasul. Nya, saha Rasul teh di mana dilahirkeunana, di mana ngantunkeuna, taun sabaraha ngantunkeuna, mata kaya istilah Gusti urang sararea, Kangjeng Nabi anu mulia, Muhammad jenenganana, Kures bangsana, Arab Kures bangsana. Itu kan Ramana Syahid Abdullah Ibu Nan Siti Aminah di Bapak kena di Mekah wengi Senin tahun gajah. Tah eta teh kudu dikumaha diurukeun ieu mah ari kabudak teh Upin Ipin apal. Padahal Upin Ipin teh una usa usa teh naon Amerika ina Israel jadi we Upin Ipin meureun. Ya ari ka sincan apal apa sincan nusok goreng gak boloi wae ka kolotna ngalawan wae ka kolotna tara nurut kana parentah kolotna akhirna budakna teu nurut kitu kan aya wae sincan.
aya di naon? Doraemon. Doraemon kantong ajaib. Jadi budak teh dibius bahwa anu bisa mengabulkan segala permintaan teh lain Allah tapi ucing. Aya we Doraemon. Padahal ulah resep teh kana naon? Doraemon. Jadi dibius orang teh, budak-budak orang teh. Aya we videona film naon? India, anu mana India mah identikna jeung balas dendam. Akhirnya budak orang teh resep naon? Balas dendam. Saja itu tuh pindah, minta baca sarukan saman ka Amir Khan. Gitu kan? Aksai Kumar, sade. Amita Bachchan sadi madura dikit Aisyah Warai itu nya karena kafor kajol puja apa geuning ceuk nya tara nonton ngan sok maturan tuluy ayeuna Korea Lee Min Ho Lee Min Ha Shin Chan Chai Chang gitu nya itu jadi apa film-film Korea ari katurunan rasul tah apa garehel kolot-kolot ayo namanya. Bahkan budak teh kudu nonton kartun, kudu nonton ayo na apa hetayo. Nah. Ari Rasul dah apa irah lain na Rasul? Di mana ngantun kena Rasul? Tahun sabaran Rasul lain na? Saya budak mana Rasul? Tah hetate kudu apalun budak teh, urukan budak kurang teh. Nya ari ke pemain-pemain film artis-artis Korea, artis Inggris, artis Jepang, artis ayeuna apa Kapten Amerika, apa Batman, apa Superman, apa Super Aura, apa Saras, apa Panji Manusia Millennium, ari ka Rasul tah apal. Padahal pahlawan sejati itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa Khalid bin Walid, Sa'ad bin Abi Waqqas, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Jubair. Itu tah apa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tah apal. Mata kurukan putra urang ku. Ku nami-nami Rasul, turunan Rasul, sahawai para nabi, nabi naon wae, nabi Ismail, nabi Daud, nabi Sulaiman. Kudu apaleun? Wajib wae saja aya panasabau, bahkan nasabna kanjeung nabi ti jihad abina, ti jihad ummina, ti jihad ramana kanjeung nabi, ti jihad ibuna kanjeung nabi. Kudu apal? Abdullah, Abdul Muthalib. Kitunya. Kudu apal? Kaya aya cenah di akhir cenah mertelakeun fil khatimah jihad nasabna kanjeung nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan cek para ulama penting nganyaukeun setiap jamaah teh kana bilangan putra kanjeung nabi. Nya, ulah apal kieu? Ari si Messi pamajikan jeung budakna apal? Gajina si Ronaldo apal sabaraha sataun saminggu-na? 5 miliar saminggu. Ku apal kana? Pemain ayeuna saha? Irfan Batim atau pemain Persib nepi kakeun apa jeung nasabna? Kesukaanna apa? Jam sabaraha sarena, jam sabaraha hudangna arapal ka artis? Nah, ari ka putra putrina kanjeung nabi teu naon? Teu apa? Nami-nami geunageun teu naon? Teu apa jeung bilangan jeung tartib namna? Aya ari pasada tawaum sadatul umma lakin lam yusari fi maraitu bi wujubi dalika au nudbihi. Tetapi emang teu dijelaskeun masalah wajib jeung sunahna. Ngan peda lakin kiasuna dari al wajib, tapi kiasana wajib. Kulantaran urang wajib nganyahokeun bahwa Rasul teh abdul makhluqat abdul anbiya abdul mursalin. Berarti atuh keluargana ahli baitna termasuk putra putrina Rasul oge hukumna kumaha? Wajib. Berarti hukumna nganyaokeun putra putri jeung namina jeung jumlahna para Rasul kalawan tartib eta hukumna kumaha? Wajib. Sabaraha? Sabatun sadayana ya tujuh. Tilu pamegat, opat istri jeung kaos sohe. Tartibna dina wiladahna hiji Said Qasim. Said Qasim teh pangpayuna putra kanjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuluy Sayyidah Zainab, tuluy Sayyidah Ruqayyah, tuluy Sayyidah Fatimah, tuluy Ummu Kulsum, tuluy Abdullah nyata anu dilandi ku Thayyib jeung ku Thahir. Nyata dilandina teh ku Abdullah li Abdillah. Nyata Las Lisman is Sahsaini. Lain ngaran dua ngaran. Nyata Abdullah Thayyib jeung Thahir tapi landihan. Nya landihan Thayyib jeung Thahir alam lakob. Orang sok di alam lakoban kan ya, sok di alam lakoban. Orang oge nya sok tapi alam lakob nu alus nya. Alam lakob anu alus seperti mana? Alam lakob anu alus seperti kan ayeuna si eta mah ngaranna teh misalna si Jaid tapi dingaranan si Aswad pedah naon? Hideung, pedah naon? Eta teh alam lakob. Lasman sahsaini. Mugoyirani anu sira beda naon? Waqalahu wa qul min sayyidatuna Khadijah. Tah, nu kabeh eta ti Sayyidah Khadijah. Mana? Sayyid Qasim, tuluy Sayyidah Zainab, Sayyidah Ruqayyah, Sayyidah Fatimah, Sayyidah Ummu Kulsum, Sayyidah Abdullah. Eta teh ti saha? Ti Siti Khadijah. Jadi Rasul nikah sareng Siti Khadijah ngagaduhan putra sareng hiji. Genap.
Wasabiu Sayyidina Ibrahim. Tahanu katujuh Sayyidina Ibrahim. Ada Sayyidina Ibrahim nyata ti Maria Al-Qibtiyah. Ti orang Qibti. Ada wa najulat amai makulta iya teh cena balik kuring kanan nampurna kena poin. Jadi sadaya na putra putri Rasul ayah sebenarnya ji. Tujuh. Tilu. Opat. Istri. Timimiti Sayyidah Qasim tulis Sayyidana Zainab, Sayyidah Rokoya, Sayyidah Fatimah, Sayyidah Ummu Kulsum, Sayyidah Abdullah, Sayyidah Abdullah, eta sadayana ti Siti Khadijah. Eta Siti Khadijah teh istri pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul ketika nikah sareng Siti Khadijah teu kantos poligami. Ngan saat waos antunkeun saha Siti Khadijah langsung Rasul nikah sareng Siti Fatimah tuluy nikah di sareng Ummu Habibah tuluy nikah di sareng Siti Maimunah. Kaya aya dina bab ayeuna masalah saha istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gaduh putra sabarji genap. Tah hiji ti orang Qibti nyata ti Maria Al-Qibtiyah nyata saha Sayyidina Ibrahim. Dugikakeun kan Rasul nikahna ka beberapa istri itu demi Islam. Nikah Rasul jeung orang Qibti akhirna Raja Qibti asup naon? Asup Islam. Tah teh kudu apal urang. Tah mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu cinta ka Rasul ku jalan urang mengetahui nasab putra putri Rasul di jihad rama, di jihad ibu jeung para putrana. Naon wae kisahna para putrana Rasul? Insyaallah kita akan menerangkan di gelombang yang sama itunya. Karena sekarang waktu sudah 9:30, mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam.